Kemudian. Jadi Allah teh jenengan anu Pang Akbarna nyakup kasakabeh. Jenenganana Allah, asmana teh Allah, percaya, percaya, yakin, yakin. Ai kayakinan anjeun ti mana datangna? Apan tina dat sifat asma apa? Ari asmana Allah, ari sifatna Rahman Rahim. Ari datna laisa kamislihi syai'un, mulai aya hiji perkara nu bakal bisa nyontoan kamantena sa perkara oge. Ari apan? Ba di atas ba, ta di atas ta, sya sin di atas sya, abah dalang, abah tasa. Aduh. Jadi anjeun teh rumasa makhluk yang percaya aya nu nyiptakeunana, aya nu ngajadikeunana saha? Sok jawab. Moal ka jawab. Komo disebut saha mah ieu? Sedengkeun itu teh pangeran teh teu di kulon, teu di wetan, teu di kaler, teu di kidul, teu di luhur, teu di handap, teu arah, teu ngon, teu warna, teu rupa, teu ibuan, teu ramaan, sanes istri, sanes pamegat. Ku aya na pertanyaan teu ditu disahakeun, teu bisa ngajawab kumaha urang. Haya jawab. Sia teh hayang dipengek aing. Jawab heula. Kelanan, ieu ngalempeng heula pamandegan sieu ieu. Punten heula sagedap. Ya mangga mangga bebas bebas. Pamandegan di mana tetes ya? Jauh molotot we. Lain pamandegan di mana sieu teteh? Geus diyakinkeun dina hate teteh pamandegan teh dek dicicingkeun. Atawa rek ditingkatkeun. Buntu saya tadi ngomong je, buntu kumaha. Jadi sila itu nyaritakeun teu di kulon, teu di wetan, teu di kaler, teu di kidul, teu di luhur, teu di handap, teu arah, teu ngon, teu warna, teu rupa, teu ibuan, teu ramaan, sana istri, sana pamegatnya. Benar teteh pamandegan teh kitu? Geus maneh teteh? Geus diudag jago aing. Bina-bina teuing pamadegan teh sia. Nepi ka di yeuh dewek deknakeun ai ka pangeran heuh ka Allah. Meunang nya samakeun teu. Nya henteu atuh. Bener henteu. Bener. Teu meunang nya samakeun henteu. Lamun urang nya samakeun ka Allah, hukumna naon? Murtad, musyrik. Teu geuning eta ngomong. Ngaku sorangan sia teh. Heeh. Bener nya samakeun ka Allah hukumna murtad, murtad. Musyrik, musyrik. Bener. Heeh. Dek nanyakeun dewe. Ari Nabi Adam. Adam? Heeh. Saha ibu ramana? Ibu ramana Nabi Adam. Acan mangih katerangan. Heuh saha? Hatoin. Gening anu teu ibuan teu ramaan mah Adam. Lain Allah. Da eta mah kasengker ku laisa kamislihi syai'un. Nah didupa ku sia teh laisa teh. Dirumpa ka teh laisa teh ku sia. Teu neteh taraje teuing. Kapan ku si lain tadi dicaritakeun lamun nya samakeun ka Allah hukumna murtad, musyrik, mending eta musyrik dibawa ku sia. Nuduh we ka batur musyrik murtad eta curuk nepi ka ngacir-ngacir. Aya eta ramo nu tilu ka sia. Muni asa bener asa pangbenerna murtad jeung teh deuleu. Sabab hukumna nya samakeun ka Allah hukumna murtad. Heeh. Da anu teu ibuan teu ramaan mah Adam. Nah disamakeun ka makhlukna sia teh. Aya nu teu warna teu rupa naon?
Naon angin. Kumaha cing rupa-rupana angin? Ya heueuh warna eueuh rupa. Eta mah makhlukna keneh. Naha nepi ka desa jajarkeun jeung ka makhlukna? Ka desa teh ah. Lalawara cing ngomong teh. Anu sanes istri sanes pamaget nu malaikat. Oh, oh ya cing tingkatkeun ka imanan teh atuh. Nah, ada kan samertinya kurik menyahona ulahnya nyahwanan kokolot begok jadi sebab lamun diudang sileng itu bisa ngejawab di bukan bahdinya sileng itu berarti meren karek beja di beja kendui cing jadi keyakinan atau lain tadi kulon tadi wetan tadi kaler tadi kidul kulon wetan kidul kaler etak kagungan anak nu teu ibuan nu teu ramaan eta kagunganna jadi Allah teh lain teu ibuan teu ramaan tapi Allah nu kagungan makhluk nu teu ibuan teu ramaan Allah teh kagungan makhluk anu teu warna teu rupa Allah teh kagungan makhluk anu sanes istri sanes pamaget kapan dina qulhu Allahu ahad apan ayahu di dinya beda deui Allaha ilahi Allahu ari Allahu ma alif lamna alif lam lil milki alif lam ma'rifat jadi Allahu nurun teh lain hartina Allah teh cahaya lain sabab ayahu di dinya huna huna hiro tuduh kana kecap kagungan Allahu nurun jadi Allah nu kagungan cahaya tuh kitu Allah nu kagungan makhluk nu teu ibuan teu ramaan cak kitu oke polo lah para teui bina-bina teui sia teh otak teh mun pake atuh de sia teh geus gede bina-bina teui sia teh geus teh kai oh maneh mah bisa aya nu ngudang ge Jadi saha? Sabenerna eta nu nyiptakeun nu ngajadikeun teh? Hay jenenganna mah Allah. Hay Allah teh jenenganna. Jenenganna eta teh jenengan anu pang akbarna. Allah teh nya. Numawi Allahu Akbar. Bisa Ar-Rahmanuhu Akbar mah. Or apan Ar-Rahmanu teh Allah sumuhun Allah teh Ar-Rahmanu lain cete ta eta geus salah-salah kesakecap di kajurali teh cenah Ar-Rahmanu itu Allah tapi Allah bukan Ar-Rahmanu ke kumaha ieu teh nah di dieu saya kudu bener ngaji teh ieu kade agama mah peka deuh salah saeutik bahaya dileun nyesatkeun sia. Ai Ar-Rahmanu teh Allah, heueuh. Bener. Ngan Allah lain Ar-Rahmanu. Ke kumaha? Hayang ngarti, hayang takbir. Allahu Akbar. Heueuh, bisa Ar-Rahmanuhu Akbar teh. Seperti adan Ar-Rahmanuhu Akbar Ar-Rahmanuhu Akbar bisa jeung nyante bisa berarti Allah itu bukan Ar-Rahmanu tapi Ar-Rahmanu mah Allah ah lieur kuring mah ieu agama lain keur nu lieur tapi keur nu mikir hayang ngarti pisan hayang ai ceuli naon ceuli ya telinga itu apa ya ini untuk mendengar nah itu mah barangnya ah celi teh iya teh eta mah barangna paragi naon eta paragi ngadenge ngaranna naon celi jadi celi itu naon naon atau ngaran celi itu nama celi itu ngaran
Ngaran anu mana teteh Ceuli teh? Ngaran iya Nurbing. Tah eta ngaranna naon? Ceuli. Jadi Ceuli teh ngaran. Ari si lain ngaran teh saha? Dawala. Aye ta Ceuli saha? Ieu Ceuli Dawala. Bener. Tapi Dawala lain Ceuli. Balikan deui. Sakumaha beulet oge piraku we atuh. Ai Ceuli naon? Ngaran. Ngaran anu mana? Ngaran ieu. Paragi naon? Paragi ngadenge. Ai si lain saha ngaran teh? Dawala. Ai eta Ceuli saha? Ceuli Dawala. Bener. Ngan Dawala lain Ceuli. Lamun si lain leumpang ti kajauhan aya nu nyalukan Ceuli ka dieu nyampeurkeun moal Ceulina moal ngora lamun dicalukan ku batur Dawala ka dieu nyampeurkeun nyamparkeun jeung Ceulina heuh kitu jadi la ilaha illallah kabaun kabehna Rohman Rohim Jabbar Qohar Malik Kudus Holik kabeh acakup kayanya lumatak la ilaha illallah kalimat tauhid jadi ulah dimomoregeun gusti itu lawan yang syirik kada tahu syirik oh itu teras ieu dalam pengelola pemandangan sieun ye sok buat baut. Naon? Nya sok eta sok kuak leo. Pamadeganana aya ti dieu, milu ka dieu, aya ti ditu, milu ka itu. Teu istiqomah sia. Oh, nya Ar-Rahman nu sifatna. Oh nya kitu. Bira-bira teuing sieun teh. Taya merenya lo disebut batok bulu si madu teh. Tersangka sih emang ngaji tara ada. Nah hari aing ngaji kudu kerja kesia. Kudu laporan Dawala abdi bade ngaji. Dawala bade neken heula ye abdi bade sholat. Ya sih teh kebanyakan bila tuing. Maca pula syukudon oge. Disangka maku kuring si iyo. Oh hampura we tuna katinga ku kuring oge da akat teh ngaji tara nabeuh henteu. Ayo ana beuh megeus ya. Pengajian ka deui. Kadang-kadang ayeuna mah eleh geuning ku anak nya karunya. Ih, kapan maksud ge kitu? Aing aya anak.